Di mana Dul? Kurang di Saung, Bos. Kadieu weh. Kurang jeung kaweng nyulek dari dia di Saung, Cimuncang. Oh, Cimuncang. Mau kopi? Enak mangkat. Siap, berangkat. Ningali abdi teh santri acukna nyondong poe seni nganggo iket meni nyeni sapertos Bapak Bupati. Reko. Kenal, doi? Agus ning datang. Cepet Bos. Ye. Nyameun atuh make ieu make jetpack ka dieu. Jika Papati, Hah? jika Papati, Bupati? pakai eta, Ieu. balas. Gus, sia tadi tepan ku aing pesan kopi. Eta kopina ieu teh ka warung Tetagutu. Gahang, Gus. Gahang. Dungkul Kedapan atunya loba sawah ieu. Ulang nyiuk we caina di sawah. datang hareupeun tah. Mung gahang. Kunaon? Mung gahang. Lain baru wangi lah. Naon nu wanong di. Lupa dulu tutup pulang ngap pulang di kedua gasin sopan. Bapak teh boga duit. Waduh, duit teh Boga duit beunang mah. Oh, Kabar yeuh, ngana bari ngopi yeuh. maksudna tutup bangna rek gesek. Ayo, Bang. Yo, Sek. Kalau hajat kawin. Ayo, weh. Deh, ngomong-ngomong kawin jadi kainget euy. Tadi talain Jajan jeung batur, jeung urang. Kawin jeung batur gitu. ulah ngomong kawin-kawin deh. Sok ieu membuat luka lama tergoles kembali. Daya nama kerusumna loba nu harajat. Aya Agung, Gus. Mun kudu dicaritakeun mah urang ge sarua kadang sapeker teh matak mangkat ka dieu ge, Gus. Komo ieu sapeker gigireun. Aduh. Ampun. Mata ulang teu meuli kopi ge teu boga duit sapelak-pelak acan. Terus Maksudna ulang ka pangabutuh. Sugan boga rek nyinyum gitu tah. Yang naon tuh, Gus? Jang meuli bangkong eta bangkong jang palaban. urang ge sama poe ge dumuk ribu. Pak aing teh tega napa beungeut siapa kitu teh. Aya coba nih. Sebenarnya teh mah ieu teh nganteun bae lah. Teu nari Yang meuli kopi we tuh, Gus sama. Ieu mah jang meuli udud Mustang sabungkusin jeung kopi. Nuhun. Ayo hon. Ieu teh kenaon? Asa heudang aing. Anjing sia eta tuh. Anjing ngeri. Geus mantap lah sia. Padieu ge kalah ge ngari ribuh geus sia mah. Ribuh. Balik itu ah. Mulai kopi ka dieu deui. Sudi. Ih banget. Ayo nu poho. Nah, balik dia. Aing marek nipu teh kalah kakak tipu ieu mah. Jeung nyeri di labuh. Keun ku aing balas tempokeunna.